kaayaan beki berai-beraian caang. Ambu edoh katempo geus sagedang dan rek ngalayad ka Wimarah teh. Anu kacaturkeun geus pawet lantaran dicekek jurig. Dangdanana meni tegep make dipen halis teu sifat. Malah bedakna pipina oge meni ngoblong teu sidikna bae siga careuh bulan. Ari bukna make gelung, gelang jeung cincin jeung kongkong mah geus puguh dipake kabeh. Tuluy ambu edoh teh katempo dungdak dengdek hareupeun kaca blenyeh seri sorangan. Nah, si abah teh nya panonna kapeureupeunan sugan. Atuh mangkara boga kasirang da ondel-ondel. Padahal mah sirang da ondel-ondel teh lamun dipeuteun mah ngan saukur 5,5 tuh. Ari aing mah peuteunna oge 10. Jauh lebih gede atuh aing mah. Cek ambu edoh ngomong sorangan bari dungdak dengdek kana kaca. Heueuh bener. Dasar si abah mah lain saukur kapeureupeunan, tapi kahalangan oge beureung ku cileuna matana teh. Ayeuna jadi saleke aing mah karuhan sarua jeung menang anugrah. Coba lamun mana ngajodoh ka sirang da ondel-ondel. Lain anugrah musibah mainna menang lage. Untung ayeuna sirang da ondel-ondel lagi soot. Katulungan tah si abah teh. Teu jadi menang musibahna. Da moal euna atuh kawan jeung jalma nu geus soot mah. Cek ambu edoh deui bari masih keneh dundak dengdek hareupeun kaca. Geus tegep aing teh ayeuna mah. Tegep pisan. Heueuh bener. Moal eleh kun sok nyanyi di panggung mah. Cek ambu edoh deui muji sorangan. Tuluy ambu edoh teh leumpang rek kaluar ti kamarna, tapi pas di hareupeun lawang ngarendeg deui. Ih poho teu moal loket aing teh. Heuh da mangkara jam beunghar jeung geulis indit-indit teh moal loket mah. Cek ambu edoh bari tuluy balik deui, reket nu ka pantol lamari, kot kana loket, tuluy jeblug pantol lamari teh ditutupkeun deui. Leos indit kaluar. Sanggeus aya di tengah imah, ambu edoh gura-gero ka Bah Radia. Abah, duat atuh bisa kabeunangan manten. Cek ambu edoh. Tapi teu kadang Bah Radia teh nembalan. Ambu edoh heran jeung rada seueul. Ji, mana teh ka mana? Ongko rek ngalayad ka si ondel-ondel. Kerentas ambu edoh. Tuluy ambu edoh teh indit ka dapur neangan, tapi di dapur ge eueuh sasaha. Ka mana eta manusia teh? Geus baku nyar-nyar bebe ka keuleun dari ka pamajikan teh. Cek ambu edoh deui gugulunuk. Ambu edoh tuluy keluar jalan ka pantau dapur, maksudna mah rek ngirikan Bah Radia bisi aya di tukangan imah. Tapi lebeng di tukangan imah oge eueuh. Ambu edoh gugulunuk deui bae. Moal kitu ninggalkeun aing mah. Ah, da piraku ada ninggalkeun mah. Gerentesna ambu edoh terus kokotetengan bari gero-gero ka Bah Radia. Abah, di mana abah? Rek layat teh moal. Cek ambu edoh, tapi angger bae Bah Radia teh teu kadengen nembalan. Ambu edoh heran jeung jadi curiga. Ah, bener sih kana meninggalkeun aing, dasar nu sunjung jalma teh. Cek ambu edoh, paromana robah jadi bakatut hasum. Ambu edoh rek balik di ka jero imah. Tapi kakarek oge malik, urunyung si Bangpak bujangna nyamperkeun. Dipilarian teh, geuning aya di dieu ambu. Itu abah ngantosan di payun. Cek si Bangpak. Nungguan diharap. Puguh kami teh keneangan teh tadi kasih abah teh. Mohon ambu, enggal saurna. Ari mending geus disiapkeun Bangpak. Ah, terus ambu. Nya syukur atuh. Geus beuh gawat. Cek ambu edoh bari tuluy indit ka hareup liwatna ka pipir imah. Tulila ambu edoh jeung si Bangpak geus araya di hareupeun imah, breh katempo Bah Radia keur nangtung. Di pinggireuna aya munding jalu anu rek dibikeun teh ka si Ekek. Barang nempo ambu edoh mucungul, Bah Radia tuluy pok ngomong. "Terus di mana heula ambu? Ti tadi ditungguan teh." Ji puguh kuring ke kuliningan ya abah. Ari di geroan teh nembalan geus abah. Mata kriet bae ka kamina. Atuh da ambu deuk kadeng atuh ambu. Tembal Bah Radia bari tuluy mencrong ka ambu edoh. Ari tarangna katempo kerung. Nempok Bah Radia mencerong begitu, ambu edoh pok ngomong. Nah abah, nempokeun bae kami. Siga nu karek apal bae lamun kami teh geulis. Lain kitu ambu. Lain kitu kumaha? Jauh atuh abah kagelisan kami lamun dibandingkeun jeung sirang ondel-ondel mah. Abah teh untung jadi salaki kami mah. Sarua jeung menang anugrah. Coba lamun kawin jeung sirang ondel-ondel. Sarua bae jeung menang musibah. Cek ambu edoh baru nyarenyu gumelis. Bah Radiana ngan saukur garo-garo teu ateul. Geus kumaha cek ambu bae lah. Bangpak geus gawat indit beuh. Cek Bah Radia bari tuluy ngareret ka si Bangpak bujangna. Anu teh tadi cicing bae ngabandungan dununganna anu keur baraceo. Mangga abah. Tembal si Bangpak bari tuluy leumpang nungtun munding.
Tapi kakarek oge ngalengkah ku Ambu Edoh dieureunkeun deui. Kek heula Bang Pak, wakain di heula. Cek Ambu Edoh, atuh reg bah radia jeung si Bang Pak teh areureun deui. Aya naon di Ambu? Cek bah radia. Kek heula Abah. Rek diparisa heula mundingna. Lantaran ku kuring teh mun rek dibikeun ka si Ekek geus cicirian. Da bising patukur nya mun nu mahal. Cek Ambu Edoh, bah radia gara-gara duit teh ateul. Nya atuh sok parisa heula ku maneh bisa anjakan kena. Cek bah radia. Ambu Edoh leumpang ngadeukeutan munding, tuluy di lengan munding teh. Belah mana tadi teh ditandaannya? Aduh aing ngepoho deui. Gerentos Ambu Edoh bari terus ngilangan munding. Ari bah radia jeung si Bang Pak ngan saukur merhatikeun kalakuan Ambu Edoh. Duanana oge teu lemek, teu nyarek. Oh tadi palawah pingping suku nu tukang ku aing ditandaanna teh. Ku aing dikerok saeutik buluna. Tadi teh bener. Gerentos Ambu Edoh tuluy maehna leumpang ka tukangeun munding. Maksudna rek ngirikan pingping munding anu tukang. Katampo Ambu Edoh teh menitungkul-tungkul bae mariksa. Barang keur nongeng ningalian pingping munding kitu, ana bret munding teh kalah ngising. Atuh Ambu Edoh teh meuni leuwas. Hampir bae kacipratan, jeleng replek loncat ka tukang. Adaw dasar munding gelos ya. Adan modal sia teh beja-beja. Cek Ambu Edoh bari loncat ka tukang. Pas pananganna teh Ambu Edoh make sendal jungkung, atuh dijalikeun pisan. Kubrag labuh nang karak bengkang, Ambu Edoh ngagawak deui bae. Adaw Abah tulung. Cek Ambu Edoh bari awakna nang karak bengkang. Ari bah radiana lain nulungan malah kalah nyerengeh. Tah eta ngaranna nu musibah mah Ambu. Cek bah radia bari nyerengeh. Atuh Ambu Edoh teh meuni seueul nya nyeri ongkoh tung culunganna. Kulihat hudang bari nyengir. Musibah kami boga salaki kos maneh teh Abah. Pamajikan sangsara kalah bunga. Cek Ambu Edoh bari katampo manyun. Cag urang tunda heula. Apunten para wargi sadaya, sapertos biasa sate acana dongeng dilajengkeun ribados bade kintun-kintun salam heula kana tos ngarojong channel Budaya Sunda Panenengan. Kapihatur anu kahiji ka Teh Wiwin di Taiwan atau nuhun Teh Wiwin. Manca terus di channel Budaya Sunda Panenengan khususna dongeng Sunda. Saterasna Teh Epa Siti Habibah di Kuningan Palih Kidul. Atur nuhun Teh Epa. Terus Ibu Yayah Ciledug, atur nuhun pisan Ibu Yayah. Semangat pisan ya pami maca komen ti Ibu Yayah. Atur nuhun pisan Ibu Yayah ya. Saterasna Teh Eni Suhaimi di Kuningan Palih Wetan. Teh Eni Suhaini di Batam. Atur nuhun pisan Teh Sri Hartati. Kang Mariana Yana Channel. Nyai Kuncen sareng Aki Kuncena anu tos apel. Malam Minggu, malam Senin cenah di Garut, tadina di Bekasi. Saterasna Kang Dedi di Kuningan di Kawit Ciporang. Di mana Ciporangna Kang Dedi? Salam baktos di pribadi. Sami pribadi di Kuningan ya, Kang Dedi. Tas Hensu Mayang Sunda Neng Heni teh di Tidembang Bandung atau nuhun Neng Heni. Bosan-bosan ngarojong teras channel Budaya Sunda Panenengan. Kang Eki Ginanjar Bandung atau nuhun pisan Kang Eki Ginanjar, Kang Eka Bambang Kamajaya di Bale Endah Bandung. Hatur nuhun pisan Kang Eka ya. Mamahna Andri Maulana. Hatur nuhun pisan Kang Mamahna Andri Maulana di Karawang, Kawit Karawang. Kang Haji Pahru. Terus Kang Ruslan Channel. Tebirek deh ya Kang Ruslan Channel. Adilanisa Ardani. Hatur nuhun Teh Adilanisa Ardani. Dr. Yulinda Belia. Tebirek deh hatur nuhun Bu Dokter. Kawiti Tasik Bu Dokter Yulinda Belia. Kang Setia Budi Bandung. Hatur nuhun. Kang Prabu Arjuna. Kawiti Banjar. Hatur nuhun. Teh Linda Imut Bandung. Hatur nuhun pisan sareng Teh Tami Malihah di Ciamis. Mudah-mudahan sadayana dina ginanjar kawilujengan dimudahkeun segala urusan, langkung ditambah direjekina Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Mangga dongeng urang teraskeun deui. Ayeuna malik deui heula nyaritakeun kaayaan di Bah Pimarah. Katempo jalma-jalma geus pada ngagimbung lobaan. Nyaeta anu tadi narek ngaralayad teh kulantaran kabejakeun Pimarahna maot dicekek curig. Tapi nyatana mah sararea geus pada nyaho lamun Pimarah teh henteu maot tapi ngan saukur kapiuhan. Najan kitu jalma-jalma teh anu geus daratang rek ngalayad lolobana henteu baralik deui. Malah ngahaja hayang ngaranggap heula pangalaman Pimarah jeung si Ekek
anu memang keur tadi peuting teh cenah kawenehan jeung saban-saning makhluk pikasieun. Nyaeta gulang-gulang siluman badak teh utusan Prabu Durakumala anu satadina mah rek nyokot si Ekek lantaran rencanana diwadalkeun ku Baharadia. Ngan untungna daging hayam hideung pamahanan ti Ambu Edona teu kadahar lantaran kalah didahar ku anjing bogana polisi desa teh. Jadi Bahu Bimaraah boh si Ekek duanana oge salalamet teu sampai dibawa ka nagara siluman. Ari beas jeung kadaharan sejenna anu satadina rek dipake ngalayat nya kulantaran geus kapalang dibawa ka dinya tungtung mah dibikeun kabeh ka Bimaraah. Atuh Bimaraah jeung si Ekek teh meuni bungah kacida sanajan ari hatena mah Bimaraah mah ngarasa era oge. Ayeuna katampo Pak RT jeung sababar urang kokolot lembur kaasup rubiahna Pak RT sorangan keur ngarariung di jero imah Bimaraah nganggap carita Bimaraah keur kajadian peuting teh. Jadi Bimaraah keur peuting teh bener-bener papanggih jeung makhluk pikasieun. Cek Pak RT kadenge cumarita sedengkeun jalma-jalma nu sejenna katampo keur ngabarandungan anu ngarobrol. Mohon Pak RT, ieu tah mah kakarek dah kuring ngomong ieu anu kos kitu saumur-umur nyuhun sirah nu ieu oge. Pak RT, tembal Bimaraah. Lain, sugan Bimaraah satadina teh curiga lamun kutra-katrok kana panton teh lain manusia. Kapan kuring mah keur peuting teh ngarasakeun pisan. Da eta tuh tara-tarani ngadenge sora kuda meni rame. Padahal ari kalembur urang mah asa teu mungkin aya kuda asup ka jero lembur mah lain. Cek Mang Ijo salah saurang anu dianggap kokolot lembur di dinya. Puguh satadina mah kuring oge ngarasakeun Mang Ijo. Mung ari kuring teh inget kapun anak si Sutardi. Nya cek kuring teh buah-buah anu ngatokan pato teh si Sutardi yang sieunaan hanas atuh kuring teh nyokot sapu rek dibabukeun satadina mah tapi barang ungkapan teh sieun kuring mah nya tungtungna mah kuring teh jadi kapiuhan. Cek Bimaraah deui nuluykeun caritana. Nu sejen nu aya di dinya katempo daria ngadengekeun kabehana ngarasa ngarei ku kuraeun ngadenge carita Bimaraah kitu teh. Ari jeung Ekek na ka mana atuh keur peuting teh jeung Ekek? Pak RT nanya ka si Ekek. Ari abdi mah tos tirompok si Dayat Pak RT. Temal si Ekek teu bebeja lamun sabenerna mah maena oge papanggih jeung makhluk pikasieun. Basa harita boga niat rek ningsieun indungna lantaran sieun dicarekan ku Bimaraahna. Lain eta Pak RT, kira-kirana makhluk naonnya anu keur peuting teh? Moal kitu ari gurang-gurang mah anu sok biasa cenah sok nyokot wadal. Kapan cek jama kolot lamun aya siluman nu rek nyokot wadal sok marek kuda cenah. Cek salah saurang. Atuh teuing, da kuring mah teu apal. Jeung bae oge saha atuh nu munjung di lembur urang. Tembal Pak RT, manehna mah siga nu embung kapapanjangan nyaritakeun perkara nu kitu teh. Atuh jep sajongjongan mah jalma-jalma teh jarempe tuluy kadenge sabagian jalma-jalma teh paramit lantaran kaburu rek garawe di kebon atawa sawah. Nu aya di dinya tinggal sababaraha urang bae di antarana Pak RT, rubiahna jeung Mang Ijo. Katut sababaraha urang deui. Hapunten Pak RT, Mang Ijo oge sadayana kuring rek ka dapur heula nya rek naheur cai cuma ngaropi heula tah kabeneran jadi nama kuring teh jadi loba rejeki geuning. Cek Bimaraah bari teu nunggu jawaban deui tuluy bae indit ka dapur. Bareng jeung Bimaraah indit ka dapur di luar kadenge aya nu uruk salam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dijawab ku kabehan waalaikumsalam. Si horeng nu datang teh Baharadia jeung Ambu Edo anu datang kadinya bunga niat rek ngalayat teh malah mah ngalayatna ge sakalian mau munding. Nyatang tuna niat mah pamer jeung sakalian rek ngalilindeuk si Ekek sugan ke kareupna bisa diwadalkeun kitu paniatan Ambu Edo jeung Baharadia teh. Cag urang tunda heula. Tunda heula kayaan di lembur Cipansur. Ayeuna caturkeun heula kayaan di hiji tempat di luhur gunung. Katempo aya alitan jalma-jalma anu narugang kuda, marake pakaian prajurit, mau pedang jeung gundewa. Si horeng eta teh iring-iringan pasukan gulang-gulang siluman badak anu dipingpin ku si Sarmada jeung Sarmadi. Katempo kuda-kudana teh lalumpatan meuni cepet lantaran sieun kaburu kacaangan ku cahaya panon poe. Teulilah eta pasukan gulang-gulang teh aranjog ka hareupeun hiji panto gerbang anu kacidalgana.
Si horeng kita tempat teh gerbang batas anu misahkeun alam manusia jeung alam siluman. Di hadapan panto gerbang katempo dijaga kedua makhluk pikasieun, bari awakna awak manusia tapi sirahna sirah badak. Barang nempo pasukan gulang-gulang pimpinan si Sarmada jeung si Sarmadi daratang, eta dua makhluk pikasieun teh guat-guat harudang tuluy ngahalangan jalan. Cek salah seorang bari balangkeun tumbakna atuh reg sakabeh kuda anu ditarunggangan ku gulang-gulang teh areureun meuni bareng. Kadenge suara kuda meuni hihiem. Jerut jerut si Sarmada jeung Sarmadi tarurun tina kudana. Ya, geus minggir make ngalangan sagala. Kuat minggir kabur budang euy. Cek si Sarmada. Teu bisa euy. Sagalana oge kudu saluyu jeung aturan. Di tempat ieu dewek jeung adi dewek anu kawasa. Kabeh nu liwat ka dieu kudu dipariksa heula ku dewek. Bisi ilaing kabehan mau barang saludupan sia. Cek anu jaga lawang tadi tegas. Aduh, aya bae aing kabur budang teh. Sok buat ilaing duan rek pariksa kumaha ka dewek. Cek si Sarmada bari garo-garo teu ateul. Heuh geuwat bari naon ge sia tatanya teh. Montok dilakeun sia. Sarmadi ido ngomong bari rada muncereng. Makhluk anu jaga lawang tadi ngareret ka baturna. Ayeuna tugas ki adi nu mariksa. Cek nu jaga lawang tadi ngomong ke baturna. Atuh baturna teh buru-buru maju ke hareup, tuluy pok ngomong ka Sarmada jeung Sarmadi. Ampura euy, dewek lain rewel. Tapi sakabeh anu dilakukeun ku ilaing kabehan kudu kacatet heula ku dewek. Lantaran bisi teu saluyu jeung aturan Kanjeng Prabu Durakumala. Ngalarti euy. Ngalarti naon sia? Dewek mah teu bebeunangan. Tuh, ngase ukur mau anjing sia. Kuat sia minggir. Cek Sarmadi langsung nembalan omongan makhluk anu jaga lawang. Makhluk tukang jaga lawang anu kakarek nyarita kaget. Barang ngadenge si Sarmadi ngomong yen manehna teh ngan saukur mau anjing. Naon euy? Dedengean teh ngan saukur mau anjing. Cenah naon sia? Oh gunana nu kos kitu patut mah di negara urang mah. Cek eta makhluk bari merong ka Sarmada jeung Sarmadi. Ah, si lain geus teu kudu dicampur sia. Dewek kabehan ngan saukur ngalaksanakeun tugas di Kanjeng Prabu. Cek Kanjeng Prabu. Dewek sabatur-batur kudu kalamusa nyokot wadal adu getihna kacampuran ku daging hayam hideung si Radia. Tah da soreng anjing nu kacampuran ku getih hayam si Radia mah. Jadi anjing nu ku dewek dibawana sia. Tembal si Sarmada bari malik morongos. Makhluk nu jaga lawang nu cek keneh ngomong ngalieu ka lanceukna. Kumaha kakak? Si Sarmada jeung Sarmadi garaweuna teu saluyu jeung prosedur Kanjeng Prabu yeuh. Tanya eta makhluk ka lanceukna. Tapi samemeh makhluk lanceukna nembalan, si Sarmada langsung leumpang ngadeuketan bari ku siwal ngaluarkeun emas tina endongna. Tuluy diasupkeun kana calana makhluk anu jaga lawang bari ngaharewos. Cukup teh sakitu euy, 16 gram. Cek si Sarmada ngaharewos bari ngasupkeun emas kana endong makhluk nu jaga lawang tadi. Eta makhluk nyerengeh seuri tuluy pok ngomong ka adina. Ih, ilaing masalah ki adi. Cek saha juragan Sarmana gawena teh saluyu jeung prosedur Kanjeng Prabu. Maena mah alus pisan gawena, geus kuat buka lawangna kuat. Cek eta makhluk ngomong ka adina. Meureun pedah geus disogok teh. Adina nu rada molongo rek ngomong tadi nama tapi kaburu dipilaan ku lanceukna. Geus kuat buka pantona ki adi. Tong lo batatanya deui. Jadi mah dewek nu pangkawasana. Tugas ilaing mah ngasaukur nurut ka dewek. Nurut kana perintah dewek. Cek lanceukna deui. Atuh dikitukeun mah adina geus teu bisa ngomongan naon deui. Manehna buru-buru leumpang ngadeuketan panto gerbang. Cetrek kunci gembokna dibuka. Bray. Panto gerbang teh muka. Geus kuat areusup sia, tah pantona geus dibuka ku dewek. Cek eta makhluk tukang jaga lawang. Atuh geus kitu mah si Sarmada jeung si Sarmadi teh narek deui kana tonggong kuda bertak kudana lelompatan arasup ka jero nagara dituturkeun ku sakabeh anak buahna. Ayeuna cuang caturkeun dalampahan gulang-gulang anu dipimpin ku Sarmada jeung si Sarmadi teh geus anjog ka hareupeun hiji karaton anu kacida gede jeung agrengna. Tuluy kabehna turun tina kuda tapi anu arasup ka jero karaton mah ngan saukur si Sarmada jeung Sarmadi. Katempo bari nyered anjing anu kudu si desa teh anu dianggap wadal ti bah Radia. Sanggeus area di jero karaton si horeng Prabu Durakumala Raja Siluman Badak geus nungguan ditu tadi bari paromana katempo jam motor hasum. Atuh si Sarmada jeung Sarmadi teh meuni reuas jeung sieun nempo kitu teh. Da geus kawayang kumaha Prabu Durakumala teh pasti geus ambek ka maranehanana.
Sarmada jeung Sarmadi buru-buru sujud bari cedok nyembah. Ampun, 1000 ampun Kanjeng Gusti, sim abdi duaan mau lepat nun. Cek Sarmada bari cedok nyembah. Kitu deui si Sarmadi. Main oge sarua ilu sujud nyembah kalajana. Nah, sia duaan lila teuing. Kos kakarek bae sia gawe teh, ha? Cek Prabu Durakumala bari molotot. Ampun kaulan Kanjeng Gusti. Sim abdi duaan mau lepat. Susah menakan wadal anu disabakeun ku Saridiana. Tembal Sarmada deui. Jadi sia duaan teh hasil nyokot wadal Saridia, ha? Cek Prabu Durakumala bari molotot deui bae. Barantos hasil nun. Ayeuna tos dicanda ka dieu wadalna oge. Mana sia wadalna? Sia duaan ka dieu teh teu moal naon lain sia. Si Sarmada ngareret ka Sarmadi. Giliran maneh atuh ngomongna Sarmadi. Montong aja dog bes ya. Aing na tanu dipolototan we ku Kanjeng Raja sia. Cek si Sarmada ngaharewos ka Sarmadi. Ah si kakak bae. Uing masieun kakak. Si kakak bae atuh lanceuk da uing adi. Tembal si Sarmadi sarua ngaharewos. Atuh Prabu Durakumala teh meni ambak nempo si Sarmada jeung Sarmadi anu ditanya teh lain nembalan tapi malah pating harewos kitu teh. Yes sia kurang ajar. Nah kalah pating harewos bae kitu sia. Sok sia ngomong ka bener. Mana sia wadalna ha? Sumuhun Kanjeng Gusti. Iya wadal nu teu Siradia teh Kanjeng Gusti. Cek si Sarmada bari nunjuk kana anjing kulisi desa anu dicekelan ku Sarmadi. Oh tuh barang ngadeng anu dipake wadal tengan saukur anjing. Prabu Durakumala meni molotot ambek. Naon? Anjing anu disabakeun ku Siradia ka aing ha? Kurang ajar. Ngahina sia ka aing. Cek Prabu Durakumala bari jeung teu antapah deui hiuk cilebet. Si Sarmada jeung Sarmadi ditampilingan meni tarik pisan. Atuh duanana meni ngagoak ampun-ampunan. Ampun Kanjeng Gusti, ampun. Sanes lepat abdi duaan Kanjeng Gusti. Tapi Siradia anu cucungah mah Kanjeng Gusti. Cek si Sarmada. Tapi sia duaan oge bolos sia. Nanaonan sia make mau anjing ka dieu. Eueuh gunana sia. Ampun Kanjeng Gusti, si mah bisa ngapundan cek mah mun saukur ngalaksanakeun parentah. Kapan saur parentah Gusti? Saha bae anu geutina kacampuran ku daging hayam Siradia. Eta anu pernah dibawa ka nagara urang. Janten sim abdi mah mun ngalaksanakeun parentah dengan saukur anjing anu kacampuran ku getih hayam Siradia teh Kanjeng Gusti. Prabu Durakumala ngahuleng. Lamun kitu Siradia kudu dihukum berat ku kula. Engke ku selain duaan. Cokot eta manusia ka dieu ke peuting. Awas ulah sampe teu beunang sia. Cek Prabu Durakumala. Si Sarmada jeung Sarmadi buru-buru nyembah bari hormat. Sumuhun Kanjeng Gusti, parentah Kanjeng Gusti bade dilaksanakeun ku sim abdi duaan. Tembal si Sarmada. Ngan waktosna seep. Ieu dongeng karangan Pribados Kang Abun Burhanuddin. Hapunten kakirangana mugia katampi kalian kabingahan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.